Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi maraka rafi'a wa sajada amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qawilin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la takunu kalladzina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Al-ayah manani wallahu a'lam bihaqiqatil murad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah Amin. wa fil akhirati hasanah Amin. wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sekarang dilajengkeun kana pembahasan anu pakait batali sinadang masalah hate urang sadayana dianggo ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan wasilah urang sadayana hadir kana ieu majelis dipasihan hate anu narima kana ilmu agama ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oke sing dijantenkeun jalmi anu kabuka hate narima kana taufik sedang hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Oke sing biasa ibadah kueta ilmu ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi ka jadi wasilah diterima dikabul ibadah urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala. Tuluy jadi barokah kanggo rezeki, kanggo kesehatan jasmani sareng rohani urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kemudian operatos dibahas ku urang sadayana yaitu masih mentelakeun tafsir ayat pangandika Allah taala wala takunu kalladzina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Jadi dina ieu pangandika Allah taala Allah alam haqqatil murad bahwa urang sadaya teh ulah sapertikeun Yahudi Nasrani anu sok beda-beda ideologina dina masalah agama, padahal geus datang ka maranehanana dalil anu pertela nyata kitab-kitab Allah taala nya kitu di jeung mukjizat para nabi. Nabi ka kemarin dibahas matelakeun kana masalah hate nya. Hate anu goreng patut sok dingaranan ku Imam Ghazali mah ieu teh sifat hate madmumah bisa caku syara. Aya hate anu mahmudah anu dipuji ku syara. Ketika kemarin dijelaskan cek pangandika Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu bahwa hate anu alus mah hate anu pangleuwih bersih-bersihna dina kayakinan, pangleuwih teas-teasna dina ngabela agama Allah taala, dina namtungkeun hukum-hukum Allah taala, jeung pangleuwih leuleus-leuleusna, pangleuwih nyaah-nyaahna ka mukminin. Eta hate anu alus cek Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu. Ketika kemarin dibahas matelakeun kana masalah hate anu mikanya ka mukminin. Ketika dina hadis Kanjeng Rasul dijelaskeun bahwa wali abdal di golongan umat kaula eta kabeh teu asup ka surga sana, teu asup ka surga kusabab loba salatna, loba saumna, loba hajina, balita kusabab salamet hatena jeung gerehan hatena jeung kusabab sok ngarahmat ka sakabeh muslim. Ketika kemarin dibahas mertelakeun sebagian tina riqah leuleus hate adalah husu hate jeung sok loba lewe tina sabab sieun ka Allah taala. Ketika dibahas kumaha carana jelema bisa
khusyuk hati yang bisa ngalobakeun leweh ka Allah Ta'ala. Dijelaskan orang teh nyata kudu ngalobakeun karena ngeling maut. Namun teu bisa leweh kene api leweh we kamari geus dibahasnya. Insyaallah kali kenapa bisa lewehnya aing barunya. Lewehan api leweh teh. Ulun matalakeun pangandika Allah Ta'ala wa ma yatadakkaru illa ulul albab. Jadi tara narima kana pepeling, jadi teu saengkakeun teu bisa eling hati jelema kecuali jelema-jelema nu ngabogaan akal anu sampurna. Eta pangandika Allah Ta'ala na ayat suci Al-Qur'an. Tuluy matalakeun kana bahasan tadi kudu tadakur. Jelema-jelema nu bisa nampak kana pepeling ti Allah Ta'ala adalah ahli tinabah. Jalma-jalma nu unggal menitna, unggal lengkahna, unggal kiceupna sok balik ka Allah Ta'ala. Jeung ahlul khasyah, jalma-jalma nu sok sieun dina hatena, sok ngarasa era ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jeung nu sok bisa narima kana pepeling, jelma nu bisa eling dina hatena adalah ahlul iman, kamari dijelaskeun. Ketika dalilna dina pangandika Allah Ta'ala, waladzi yurikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqan wa ma yatadakkaru illa may yunib. Sebenarnya kamari dalilna peratus dibahas. Tayana matelakeun kana pangandika Sya'alawi Al-Haddad wa alamu ma'asyiral ihwan ay qadallahu qulubana wa qulubakum minal ghaflah. Jeung kudu apal aranjeun kabeh hei golongan pirang-pirang dulur. Muga ngahudangkeun Allah Ta'ala kana hate urang sadaya jeung kana hate aranjeun kabeh. Dina sifat goplah. Karena yang goplah teh adalah sifat hate nu dicacat ku syara anu leuwih berat gorengna tinimbang sifat qaswah teuas hatenya. Wawak pakona wa iyyakum lil isti'dadi lin naqlati minad daril faniyah ila daril baqiyah. Wawak pakona jeung muga maparintaho peki Allah ka urang sadayana jeung ka aranjeun kabeh pikeun bisa cawis-cawis isti'dad pikeun bisa siap-siap migawe kana persiapan pikeun ngalih tina desa anu ruksak nyata dunia nuju kana desa anu langgeng nyata akhirat. Anna min adoril asyai alal insani tulul amal. Ayeuna matelakeun kana salah sahiji sifat hate anu goreng. Cek Sya'alawi Al-Haddad bahwa pangleuwih bahaya-bahayana perkara anu cicing dina hate manusia adalah tulul amal. Panjang teuing cita-cita. Anu maksud tulul amal samemeh ngajelaskeun kana definisi tulul amal cek Sya'alawi Al-Haddad. Musim kuring bade dipasihan heula penggolongan bahwa amal cita-cita teh ayat 3 nu kahiji aya nu sok dinaranan qasrul amal. Pendek cita-citana. Nu kadua aya disebut wasatul amal. Tawassutul amal, pertengahan cita-citana. Anu katilu aya tulul amal, panjang cita-citana. Padahal kamari geus beres dijelaskeun dina hadis Kanjeng Rasul nya. Matelakeun kana bahayana ye sifat tulul amal. Kamari keur ngabahas hate teh geunya. Karena bongkot permasalahan celaka na manusia timimitian heula tina tulul amal, panjang cita-cita. Dina hadis Kanjeng Rasul geuningan inna minas saqai arba'atun, bahwa termasuk dina alamat cilaka eta aya 4. Nu kahijina qaswatul qalbi, nu kaduana jumudul ayani, anu katiluna al-hirsu nyaeta kadedemes kana dunya, nu kaopatna tulul amal, panjang teuing cita-cita. Ketika jalma panjang cita-citana maka bakal kadedemes kana dunya. Ketika jalma geus kadedemes kana dunya bakal teuas panonna moal bisa leweh kuna naon oge. Oh moal leweh ku sieun ka Allah Ta'ala manya.
geus teuas panonna mangka bakal teuas hatena. Babaturan jeung dulurna iblis we ka ditu namanya naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Tayatul amal disebutkan panjang cita-cita teh unggal poe mikiran dunya anu teu kabedang anu teu kaigaan ku urang nya. Sebetulul amal teh kudu ge urang teu kabeuli jang meuli motor hanteu we di pikiran hayang meuli motor. Teu kaiga tetapi ka jadi gelo tentu namanya. Hayang meuli mobil teh kabeuli mobil hayo di pikiran dicita-citakeun. Tapi kayak si jalma ku paling ku hayang nepi ka dunya teu eureun-eureun. Si timbul we sifat hirsun kadang mas kana dunya ninggalkeun akhirat. Kaditu nama jadi dulur iblis jeung setan orangnya naudzubillah summa naudzubillah min dzalik kaditu namanya. Saya tanya anu sifat dicacat ku syariat teh nyaeta ku syara nyaeta tulul amal. Di dieu dijelaskeun cek Syarawi Alawi Al-Haddad wa ma'na tulul amali istis'aru tulil baqa'i fid dunya. Ari makna tulul amal panjang cita-cita teh adalah mere nyaho bahwa atawa ngayakinkeun dina hate hiji jalma teh bahwa manehna teh bakal lila cicing di dunya na. Akhir rasana teh moal paeh jeung moal maot, moal papanggih jeung akhirat beureuh kitu. Menjadi bahayanya. Eta ulah loba teh mikiran dunya teh nepi ka poho kana akhirat. Eta tulul amal cek Syarawi Al-Haddad. Hatta yagliba dalika alal qalbi. Faya huda fil amali bimuqtadahu. Tapi kang ngalin di eta sifat tulul amal cicing dina jero hatena tuluy nyokot eta cita-citana kana migawe dunya kumaha teterapan dunya nanya. Terapan tulul amal nepi ka dunya nepi ka bijil sifat hirsun kana kadang mas kana dunya. Wa qad qala nepi ka aya ngandika ulama salaf terang-terangan sahabat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu saleh nya rahmatullahi alaihim. Jadi dicarioskeun cek Asad mantola amaluhu sa'a amaluhu. Sahawe jalma anu panjang cita-citana mangka bakal goreng patut amal ibadahna. Karena naon? Karena nyuloba teuing panjang teuing cita-cita masuk ngalobakeun dudunya. Ketika jalma geus ngalobakeun dudunya bakal poho jeung nyaeutikeun amal akhirat. Eta ngataksa amaluhu teh nya. Kunaon make kitu? Wadali kali anna tulal amali yahmilu alal hirsi ala dunya. Karena tulul amal eta bisa mikul karena sifat kada demes kana dunia. Kada demes mun bahasa urang nama beureun kada demes teh bel arek halal lek haram sikah kabeh. Nu penting mah dunya lah kulo itu kan. Eta kada demes teh bahasa urang namanya. Wa tasmir li imaratiha. Tapi kayak tulul amal teh bisa jadi terpaku hiji jalma karena ngarame-rame dunya. Segala yang dibeli, segala yang dipakai, segala yang didahar, segala yang ditumpahkan. Etanya, pokoknya mana bersangkutan jeung berkaitan jeung perkara dunia kumanehna hayang kaasaan jeung hayang kacabak. Eta menjadi bahayana sifat tulul amal tehnya. Hatta yaqal insanu lailahu wa naharahu bitafakkuri fi islahiha. Nepika bakal megatkeun hiji manusia dina peuting jeung beurangna. Tuluy-tuluyan mikir hayang ngalus-ngalus dunyana. Nepika teu mikiran eta jalma hayang ngalus-ngalus akhiratna. Jeung kumaha tingkahna manehna berjalan migawe pagawean karena arah-arah dunia ku hatena sakapeung mikirna teh sakapeung dipikiran ku pagaweanna. Jadi dunia teh ku hatena dipikiran ku awakna dipigawe arek teh capek kumaha coba soknya tuh ibadahan. Ketika di dunia teh beurang jeung peuting beurang ku fisik tapi ka macul ngoret molor we nya teu bisa sare ku otakna mikir
Aduh, isukan teh geus beres moren mah ya. Tinggal nanuran, tinggal melakan, tapi kada pikiran jeung meuli berakna. Teu sare-sare tapi ka subuh kumpulna. Otakna mikiran naon? Mikiran dunya, ibadah nah eta nya. Jadi borang penting ya di dunia teh. Borang ku fisik, penting ku pikiran. Ya Allah ya Rabbi naudzubillah. Ya sifat ulul amal anu bahaya nu sama jadikeun kana hiji sifat nu dicacat ku syara nyaeta hiya rasul kana demas kana dunianya. Tapi kaita sejarah migawe kana dunia kitu kudohir awakna. Tapi jadi qalbuhu wa jismuhu mustaqriqina mustaqriqaini pidan. Tapi bakal jadi hati jeung jasana eta teuleung bebeakan dina migawe dunia. Dudunya ku hati jeung ku jasana. Mana amal ibadah cek saalawi al-hadat. Tapi bebeakan migawe kana dunia. Wahina idin yansal akhirata. Jeung nalika geus kitu jalma geus migawe dunya ku jasadna mikiran dunya ku hatena mangka bakal poho eta si jalma kana akhirat eunteup sifat goblok anu dicacat ku syara teh dina hatena. Kitu bahasa urang namanya. Lamun geus poho kana akhirat manehna bakal poho usaha manehna dirijikian usaha manehna dihirupan usaha manehna dicabeurkeun poho kadinyana geus untung teu jadi kubur oge aya nu jadi musyrik kaditu teh anu jadi kubur naudzubillah summa naudzubillah min dzalik tapi ka bakal istighfar ya waya stagilu anha tapi bakal katungkul ya si jalma jauh dina akhirat ku digawe dunya antam dunya jauh dina akhirat waya wayusawiku bil amal tapi bakal ngangke-ngangke si jalma dina migawe amal pikeun akhirat waya kunu fi amri dunyahu mubadiron wa musyammiron tapi bakal aya eta si jalma dina perkara dunya masuk gagancangan sok terpaku sok khusyuk sok tuhu lamun bahasa urangna mah musyammiron teh wa fi amri akhiratihi musawwifan jeung dina perkara akhirat eta si jalma bakal ngangke wa mufassiron jeung bakal gagabah ieu nu power namanya ridul mah gagancangan teu mau piduikeun matan pagawe tapi dina perkara akhirat kita ibadah seperti enakan mingonan ayeuna nya tanpa isa-isa nya atau halangkeun datang kiai urang ka dieu masang-masang salon di sore nya daripada mustami sugan aya mustami nu sore euy masang-masang salon euy ka mingonan jalma nu migawe kana sabab kapak yeuli euy sarua jeung jalma nu migawena kana kahadean nya mandala ala hoyadin kapak yeuli nya jadi mantasa bapak bihoirin apa iri ke sawita mengambil gawe sabab karena kehalusan mangka eta jalma sarua buka ganjaran jalma nu bigawe karena kehalusan tapi kamu pak pauneri paneri ayat isa pucunggul tapi kaya nu geus ngaji karena pucunggul itu etanya jadi perkara akhirat sok papaneri paneri nu leuwih bahaya mah mukasiron gagabah dina perkara akhirat eta naudzubillah min dzalik wa kana alladhi yanbaghi lahu ayyan kisal amru dan pantas nama cenah teh nya kudu dibalikeun perkara teh nya nu kudu terpaku teh pikeun perkara akhirat anu dimaksud perkara akhirat dia adalah darul baqo tempat langgeng wa mau tidul iqamah yang tempat pikeun mukib salawasna. Jadi nu pantesna mah cek salawi al-hadat jelema teh ngabalikeun perkara nu kudu gagancangan jeung kudu khusyuk teh dina perkara akhirat kudu namanya nu pantesna mah jeung nu kudu diengke-engke jeung nu kudu digagabahkeun perkara dunya supaya nya perkara dunya adalah tani oge
pelakeun antep tong diurusan paduwi amat jadi kita kumaha maneh ya. Tapi salat ulah kitu kudu sabalikna kudu dibener-bener dina salat sehingga jalma kudu gagancangan jeung kudu terpaku dina migawe ibadah Allah Subhanahu wa taala. Tak ciri da jalma-jalma anu gagabah mah jalma-jalma anu sok ngangke-ngangke dina perkara akhirat mah sok terpaku sok gagancangan migawe dunya jam 4 subuh nin ka sawah ka kebon. Kadang kayaknya tuh ke sholat, subuh ke can asuh, betul ke masjid jam 4 subuh banyak. Kita gak gancangan karena dunia, kita terpaku. Karena dunia itu nabi kan tinggalkan ibadah, sholat duha ditinggalkan, itu sunat. Sholat duhur berjamaah ditinggalkan, tapi kaparat, tapi maghrib di Allah ya Rabbinya. Saya tak bakal kawin itu sifat goplar dina hate cek si Alawi Al-Haddad termasuk sifat hati anu goreng patut tadi sifat goplar. Padahal di dia waqad akhbarahu Allah Ta'ala wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam annahu la yanaluha biduni sa'yi wa talab wa jaddi bidalika wa tasmillah. Padahal Allah Ta'ala geus mere kabar jeung Rasul Allah Ta'ala mere kabar bahwa kelakuan kita tuh bisa hasil akhirat eta si jalma tanpa migawe amal tanpa neangan jeung tanpa nganyaan-nyaan jeung tanpa terpaku sebenarnya. Jadi akhirat oke hayang hasil teh sakumaha cara urang hayang hasil tani hayang panen hasilnya keukeun di dia kudu migawe amal kudu diurusan tatanen urang seperti di Caangan, di Koren dan lain-lain ketika di itu teh ngaranna teh di Rametan, di Berakan, watolak jeung kudu diteangan ilmu na kumaha. Cara neangan ilmu patani supaya hasil. Kudu diteangan padaina mah ilmu tani ge geus rupa-rupa jadi nama lapar ge aya nu gaya naon geuningannya. Gaya pajajaran aya ngajajar kabeh barunya. Nu gaya naon teh nu tilu-tilu teh ngajajar geuningan. Eta teh ilmu tani unggulnya. Wajar, ketika anu katiluna salat jalma supaya hasil akhirat teh kudu jan bersungguh-sungguh nyaan-nyaan. Keukeun dina salat oge dina ibadah kudu aya nyaan-nyaan nya migawe ibadah ka Allah Taala. Ketika kudu aya tasmir, terpaku khusyuk dina hatena migawe ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ini dijelaskan ku Syekh Alawi Al-Haddad wa amad dunya fahiya daru jawal. Anapun ari dunya adalah tempat lingsir. Maksudnya tempat lingsir teh bahwa dunya mah bakal leungit seperti turunna matahari ka belah maghrib nepi ka suruh. Eta dunya. Wantikol. Jeung dunya mah adalah tempat pinah. Jadi segala anu cara cik di dunia mah bakal pindah kabage nuju kana alam akhirat. Wa an qaribin yartahilu minha ilal akhirah. Di zaman deukeut oge di zaman tereh-tereh cik Alawi Al-Haddad bakal budalan jelema di dunia nuju kana akhirat. Ketika bakal wayah lipuha waro adohrihi. Ketika bakal ninggalkeun si jelema kana eta dunia di satu tempat tongok walaisa makmuron ditolabiha. Padahal eta sejarah teu diparentah ku Allah Taala titah neangan dunya sebenarnya namanya. Teu titah Allah Taala neangan dunya. Maksudnya dunya teh naon? Dunya pangleuwih. Anu teu ulah diteangan cek Allah Taala teh adalah gaya hirup sebenarnya namanya. Ari biaya hirup mah titah diteangannya. Ketika Allah Ta'ala diberi jaminannya bahwa minda batin fil ardi illa ala Allah rizquha. Tempati-pati hayawan anu kumarayat di alam dunia anu leuleumpangan di alam dunia ieu kecuali Allah Ta'ala wajib bakal ngarizkian eta hayawannya. Sanajan manehna teu usaha ge kaula mah bakal dirizkian. Moal ujug-ujug dipaehan cek Allah Ta'ala moal manehna tilu poe teu dahar diparaban ku kaula mah cek Allah Ta'ala. Dan janji Allah Ta'ala. Namun ngomong-ngomong kata
eta teh naon kitu teh ngaranna teh biaya hirup modelnya. Kan aya biaya hirup, Gaya hirup. aya gaya hirup, aya kebutuhan hirup sebenarnya. Jadi aya kebutuhan ya dina kehidupan. Seperti mobil, motor itu tumpangkan butuh sebenarnya. Gaya hirup. Seperti kabojong haur oge da bisa kene kuleumpang, ka Sukabumi bisa kene kuleumpang, ka Bandung kan itu bisa kene kuleumpang, Pak. Ini butuhnya. Cengker manten. Katanya. Jadi no inti di dia ada sok dibahas adalah gaya hirup sebenarnya. Eta teu diparentah ku Allah Taala kita diteangan. Wal hirsu alaiha wal hirsi alaiha. Jeung Allah Taala teu marentah kita kada damel sakana dunya deui nya. Allah Taala teu marentah kita jelema mikiran dunya. Teu ditah Allah Taala. Bal huwa manhiyun anhu balik ta'ari kadang mas kana dunya ari neangan dunya eta dicegah ku Allah Taala. Jadi kitab Allah Taala jeung dina sunah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana dia? Wa nasibuhu muqaddaratu lahu minha la yafutuhu. Jeung ari bagian dunya manu geus dipastikeun ku Allah Taala eta cinten eta si jalma di dunya eta moal pot eta jalma. Walau lam yatlubhu sanajan teu neangan manehanana kana eta nasib. Bagian dunya eta rezeki bahasa urang namanya. Jadi ari bagian urang rezeki urang eta geus dipatok ku Allah Taala, geus ditangtukeun ku Allah Taala. Geus dipasti ku Allah Taala. Si anu pangeuningan dina hadis Kanjeng Rasul ketika budak lahir Allah Taala bakal nurunkeun ka malaikat nu kahiji bakal nuliskeun kana umurna kana rezekina dituliskeun nya nepi ka kana ajalna nepi kana bagia cilakaana geus dipatok didinya teh rezekina oge ketika budak lahir geus dipatok lahir aya budak eta rezekina teh geus dipatok ku Allah Subhanahu wa taala geus ditangtukeun ku Allah Taala. Tapi jadi walau lam jatuh busa aja eta jalma teu neangan kana rezekina tapi rezekina bakal nyampeurkeun ka manehanana. Kulantaran geus ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala bakal meunang rezeki gede. Seperti jelema modelnya budak pengusaha, budak jalma beunghar. Lahirna geus beunghar eta budak da bapana beuleuhan. Kitu wae meureun ujian namanya. Misalnya gedena manehna teu usaha kene bogaeun kene ka beungharan ti kolot. Tapi ka bapana maot beunghar kene manehna teu usaha kene ka warisan ti kolotna. Tapi ka manehna maot kene ninggalkeun dunya berat. Eta geus dipasti ku Allah Taala eta rezeki. Manehna sanajan teu usaha oge meunang warisan euy ti kolot. Eta bahasa gamblang nya nu kahapti ku urang nya. Jadi sanajan teu diteangan ge rezeki mah bisa datang sorangan. Karena aturan Allah Ta'ala bahwa ukuran dunia eta geus dipasti ku Allah Ta'ala sanajan teu diteangan kumanehanana nya urang sadayana. Tapi di dia dijelaskan walakinnahu lamma tala alaihil amalu, tapi mangsa napa yang cita-cita jalma maka bakal mikulkeun cita-cita kita jalma kana sifat hirusun kada dames kana dunya jeung bakal taswif ngangke-ngangke kana perkara akhirat. Palayah turu lahu palayuh toru lahu amrul maut nepika teu dikhawatir ku manehanana perkara maut jeung teu nepi ka aya khawatir dina hatena tentang wajib siap-siap pikeun maut kumigawe amal soleh kecuali wa ada nafsahu bil firagi lidalika min asgori dunya. Ketika bilang-bilang si jalma kan awaknya salse nyata dina migawe kasibukan dunya naudzubillah summa naudzubillah min asgori dunya. Ya abatin mustaqbalati ketika di pikiran bakal migawe kana dunya teh dina waktu jihad. Geus kapikiran keisukan mau bakal kieu usaha teh euy. Seperti urang taninya, seperti tani can ge dicanangan kebon urang teh geus kapikiran. Minggu hareup rek nyangan kebon. Kapikiran deui euy, minggu hareup mah rek ngalomangan euy. 2 minggu tanya.
kami ngoharepna deui euy rek diberakan heula euy. Tapi kami ngoharepna deui karang rek dipelakan euy. Bikin perakan di korek deui minggu hareup. Tapi kapanena kumanehna geus kagamar. Tapi kapanena. Tapi teu kagamar kumanehanana hasilna bakal sabaraha jeung dijualna bakal usum murah jeung usum mahalna. Hayo we pikiran kagawean tutung nama pas kitu datang we hama rugi we. Geus rugi teh datang we usum naon? Usum murah kepelakan teh Allah ya Rabbi. Eta jadi bahaya namanya. Obatin pikiran dunia katanya. Obatin mustaqbalatin. Ketika di pikiran dunia dina waktu zaman hareup, pika hareupeun geus kapikiran kumanehanana. Jadi ketika jalma geus katungkul ku dunia, pikiran dunia dina waktu nu bakal kasanghareupan kumanehanana. Pikiran dunia ka'anna ajalahu biyadihi yamutu matasya'a. Mereka eta si jalma mikiran seperti kan ajalna teh aya dina leungeun manehanana, aya dina pangawasa manehanana. Kumaha arek maot sakahayang manehanana iraha we hayang manehanana maot teh bahasa urang namanya. Ketika jalma geus boga hate kitu nyata tulul amal, eta goreng patut, cek ulama tarekat akhirat sebenarnya. Karena naon wahada kulluhu min su'mi tulul amal, ari ieu kabeh termasuk sifat goreng patutna tulul amal. Pahdaruhu mangka kudu sieun aranjeun kabeh kana sifat tulul amal rahimahumullah. Waj'alu taswifa wa takhiru fi umuri dunya wal mubadarati wa tasmiri fi umuril akhirah. Jeung kudu ngajadikeun aranjeun kabeh kana taswif ngangke-ngangke jeung kana ngahir-ngahir teh dicicingkeun dina perkara dunya jeung kana mubadarah wa tasmir gagancangan jeung terpaku dina migawe perkara akhirat. Sapertikeun pangandi ka Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam teh Kanjeng Rasul i'mal di dunya ka'annaka la tamutu wa amal di akhiratika ka'annaka mayyitun godan. Cek Kanjeng Rasul kudu migawe anjeun kana dunya teh sapertikeun anjeun teh eta moal maot. Sapertikeun anjeun teh moal maot. Ngan wa amal di akhiratika. Jeung kudu migawe anjeun kana akhirat, kana ibadah, sapertikeun anjeun teh bakal maot poe isukannya godannya. Jadi dia dijelaskeun dina makna hadis lamun keur migawe dunya ulah sok mikiran ulah sok mikiran maot bahasa urang mah. Karena komo deui lamun boga para banget mah anak jeung pamajikan. Ketika urang di dunya mikiran maot jam naon di dunya gede isukan ge buah mau maot mah nya. Tapi kan kata langsara anak jeung pamajikan doraka di hukumanana. Wa mali akhiratika jeung kudu migawe amal anjeun pikeun akhirat nyata migawe ibadah sapertikeun anjeun teh bakal maot dina poe isukannya. Wasta'ir waqrabil mauta jeung kudu mere nyaho anjeun jeung kudu ngadeukeut-deukeut anjeun kana maot. Kunaon? Karena kitu aya dina hadis Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqrabu ghaibin yuntadaru wa ma yadril insanu la'allahu lam yabqa min ajalihi illa sayul yasiru. Cek Kanjeng Rasul ari nu pangleuwih deukeut-deukeut na perkara gaib ka urang. Jadi lamun aya nu nanyakeun teh euy, aya nu deukeut ka urang teh perkara gaib, aya nu pangleuwih-deukeut na naon? Lain jurig lain belis baheman. Jadi mun ditanyakeun perkara gaib teh loba, kan aya nu pangleuwih deukeut-deukeut na. Ibaratkan dua malaikat hapidoyennya, dua malaikat hapadoh yang ngaraksa dua nana malaikat naon ngaranna teh hapidoyen ya kan malaikat nya malaikat hapadoh sok dibere gelar namanya pirang-pirang malaikat anu sok ngaraksa ka manusia sok cicing katuheueun jeung dikencal jeung sok diibaratkeun setan cek Imam Ghazali dina kitab Ihya Ulumuddin. Ari setan cicingna teh dina hate sonubari cenanya. Padahal deukeut eta jeung jelema ananya.
Tapi aya nu leuwih deukeut ti golongan perkara gaib nyaeta yayun tadaru anu sok ditunggu-tunggu nepi ka teu nyahoan manusia naon eta perkara gaib anu keur nunggu-nunggu teh la'allahu lam yanqu min ajalihi padahal buah-buah moal tumatap tina ajalna kecuali sakedeung deui sayul yasir teh padahal maot upakon leuwih deukeut-deukeut namanya wa huwa muqabbalun ala dunyahu bari eta si jalma ngadep tutuluyan migawe perkara dunya wa mu'ridun an akhiratihi nepi ka eta si jalma mengkol jauh tina perkara akhirat padahal fa inna jala bihal mautu padahal lamun turun mamaot ka eta si jalma wa wa ala til kalhalah bari eta si jalma cicing dina tingkah goreng patut kitu nyaeta tulul amal teh panyanting cita-citana ada mastay kana dunya na raja'a ilallahi mangka bakal balik eta si jalma nuju ka Allah taala wa huwa ghairu musta'in musta'adin li liqaihi bari eta si jalma eta teu migawe persiapan papangi jeung Allah taala wa rubbama yatamannal imhal sok terkadang ngarep-ngarep eta si jalma yang dibere santai indamayan jirul mautu bihi nalika turun maut ka manehanana eta kalakuan sifat jalma-jalma kafir ketika eta jalma geus mararawat sok minta ka Allah taala hayang dibere hayang dihirupkeun deui nya fala yujabu ilaihi muali ijabah doana ka Allah taala walayum kinu min hujung mual walayum kanu min hujung mual dihigaekeun eta si jalma tina balik deui ya lu geus modal we cek Allah taala nya kama qala Allah taala sapertikeun aya dina pangandika Allah taala ya hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbirji'uni la'alli a'malu sholihan bima taraktu kala innaha kalimatun wa qailuha wa min waraihim barjahun ila yaumi yub'atsun. Tadi jelaskeun ayat suci Al-Qur'annya. Nepika bila mana geus datang hatta ida jaa ahadahumul maut. Maut ka salah sahiji jalma-jalma kafir. Mangka bakal ngandika eta jalma-jalma kafir, jalma-jalma nu sok manyangkeun kana cita-citana keur di dunya. Jalma nu sok kadedeng mas kana di dunya, Rabbirji'uni, Rabbi he pangeran kaula. Irji'uni muga ngabalikeun deui Tuhan ka kaula nuju ka dunya. La'alli amalu sholihan. Karep-arep kaula teh bakal migawe kaula kana amal soleh, fi mataraktu dina amal nu geus ditinggalkeun ku kaula. Baheula kaula teh sok ninggalkeun salat, tanggeus sirup mah ku kaula rek pikodoan salat teh. Padahal dablong eta teh nya. Kala dablong cek Allah taala. Ngan moal sapertikeun kitu. Innaha kalimatun huwa qailuha bahwa eta kalimat Rabbirji'un adalah kalimat ari jalma-jalma kafir eta ngucapkeun eta kalimat. Padahal di satu kangen manehanna aya barjah, aya benteng, aya hahalang nepi ka poe dibangkitkeun deui kana kubur. Fala yutilul amala wa yusawwiful amala wa yaghfilu anil istidadi lil mauti illa ahmakun magrurun bijan. Tara manyangkeun kana cita-cita dunya jeung tara ngangke-ngangke kana migawe amal akhirat jeung setara bisa poho jauh tina persiapan pikeun maut kecuali ahmak magrur jalma nu katipu ku dunya pangkang ke dijelaskeun nya sageus bahasa minggu isukan deui keur bahwa sifat jelema anu cicing dina amal dina cita-cita teh ya tilu nu kahiji golongan sabiqun adalah para nabi jeung siddiqin la amala lahum aslan sama sekali teu boga cita-cita dunya dina hatena karena itu sifat hate nya sanajan dohiriyah badana cicing di dunya. Anu kaduana muqtasidun jalma-jalma nu bogaeun cita-cita dunya tapi layulhi hum anillahi wa an dzikrihi
Tapi cita-cita dunyana teu matak nyandongkeun, teu matak ngajauhkeun, teu matak mohokeun jauh tina dikir karena Allah Subhanahu wa taala nya. Anu katiluna adalah magrurun hamko sok dibere gelar ahmak magrur nya. Jalma nu katipu ku dunya sok manyangkeun kana cita-cita dunya poho kana akhirat sok kadeda mas kana dunya ta ieu anu sok dibahas nu bakal dibahas jeung sok dibahas ku ulama tarekat akhiratnya anu pakuat patali jeung masalah juhud ieu teh nya. Karena juhud ge termasuk sifat hati sifat awam. Lamun ngomongkeun juhud can bisa we juhud teh urang mah masih kene numpak mobil imah resep kene gedong sare resep kene di kasuran can bisa euy juhud teh komo tasawufan mah. Padahal juhud jeung tasawuf teh sifat hate sebenarnya. Nu kudu juhud nu kudu tasawuf teh adalah sifat hate. Eta kurang kumaha cek Imam Ghazali dijelaskeun dina Ihya Ulumuddin ajuhdu laisa faqdul mal. Lah ajuhdu laisa faqdal mal. Ari juhud eta lain teu boga duit sabenernya. Lakinnahu firaqul qalbi anil mal, tapi nu ngaranna juhud teh adalah hatena sama sekali teu mikiran duit sebenarnya. Jadi sanajan loba duit, sanajan mobilna loba, sanajan imahna loba, pamajikanna loba, anakna loba dan lain-lainnya, tapi teu kapikiran sama sekali mikiran duit, mikiran keluarga. Keukeun nu dipikiran adalah ibadah karena Allah Subhanahu wa taala. Juhud eta si jalmanya. Tapi kan misalkan Nabi Sulaiman tentang juhudna. Padahal nu ngabejakeun Nabi Sulaiman juhudnya. Nu dibahas teh, nu sok diibarat tu sok tamsil ku urang, sok ibarat bahwa Nabi Sulaiman teh euy beunghar euy Nabi Sulaiman teh. Lamun beunghar kudu cara Nabi Sulaiman. Nya kumaha beunghar cara Nabi Sulaiman? Kudu bisa juhud dina kabeungharanana. Kitu Nabi Sulaiman ge dijelaskeun sifat juhudna. Sanajan loba duit, sanajan loba pamajikan Nabi Sulaiman teh salah teh 88 pamajikan Abah Maman Nabi Sulaiman. Nabi Daud ramana Nabi Sulaiman pamajikanna 60 dina jalan yang dijelaskeun nya. Abah Maman mah karena boga dua ge bisa omong. Bicara deui hiji teu kuat. Nabi Sulaiman mah 88 pamajikan anaknya. Kumaha kapikiran pamajikan henteu sama sekali teu mikiran pamajikan, teu mikiran anak, teu mikiran karatona. Suganda karatona teh dijieun tina emas, dijieun tina berlian, tina inten teu kapikiran sama sekali. Karena nu kapikiran adalah khusyuk ibadah karena Allah Subhanahu wa taala. Eta saeutik ngabahas alit, ngabahas kana juhud. Nyata itu termasuk sifat hati anu alus di alam. Nyata itu sifat mahmudah, sifat hati anu di alam kusara. Nyata juhudnya cabang tina masalah dieu teh ya nyata muktasidun, jalma-jalma anu sok bogeun cita-cita tapi teu matak ngajauhkeun tina dikir kana Allah Subhanahu wa taala. Karena jalma anu sama sekali dina hatena eueuh cita-cita kana dunya eta pangkatna anbiya nya, pangkatna para nabi jeung siddiqin. Ai siddiqin teh ayana zaman baheula, zaman sahabat nya. Karena nyakseni ningali para sahabat maka Kangjeng Rasul jeung karena ngadenge ka Kangjeng Rasul mangka banget ngabenerkeunana ka Kangjeng Rasul. Beda jeung urang ayeuna nya. Iman teh urang mah teu nepi ka tahapan siddiqin ngabenerkeun ka Kangjeng Rasul. Karena urang teu nyakseni, teu ningali, teu ngadenge jeung teu bisa nyapa ka Kangjeng Rasulnya. Ieu gelar siddiqin gelar para sahabat lah, golongan teh ulama salafnya. Talamun muqtasidun mah ieu ti golongan ulama-ulama mujtahid, ti golongan ulama-ulama kholafnya. Aya ti mujtahid mutlak, nepi ka mujtahid muqayyad kan ieu nya, nepi ka mujtahid fatwa dan lain-lain nepi ka ayeuna anu tergolong ulama mutaakhirin, nepi ka ayeuna bebeakan barunya. Kuat keneh nepi ka pangkat muqtasidun mah nya. Karena ari muqtasidun mah al-ahjar wal abrar. Jalma-jalma nu sok migawe kana kaalusan
jeung jalma-jalma nu termasuk abrol nyata alus dina migawe ibadahna. Anu edan nama nu katiluna teh ya magrurun jeung hamko. Nyata ahmak magrur teh ya jalma nu sok manyangkeun kana cita-citana, nu sok mangkeun kana amal akhirat, nu sok mohokeun kana amal pikeun siap-siap pikeun maot, maka diberi gelarna ahmak magrur. Ceuk ulama teh rekan akhirat eta teh nya. Lain ceuk si kuring lainnya. Tah kalau pati duduknya katanya eta. Dan mudah-mudahan sakitu sing jadi wasilah kanggo urang sadayana tiasa ibadah kadat Allah Subhanahu wa taala. Dari usaha masalahna mah aya nu loba usaha loba ibadahnya. Padahal eta usaha pati tina loba ibadah barokahna teh namanya. Karena naon? Karena dijelaskeun cenah hadis oge ari kasab maksud ibadah marapan anak jeung pamajikan make hukum-hukum Allah taala itu termasuk ibadah teh ini sebenarnya namanya tetap bisa jadi kafarat pikeun dosa oge nya ngan anu inti nu dimaksud di dieu ketika jalma nyaeutikeun kasab ngalobakeun kana ibadah mangka bakal loba batinya karena barokah ibadahna eta barokah ibadahna mamanya barokah ibadahna. Jadi lain dina artian kiai oge teu usaha lain ngan usahana ku jalan loba ibadah saeutik kasab. Jalan kitu nu dicopotna jadi jalan pintas, jalan genah mun basa urang mah nya. Karena ketika jalma loba kasab saeutik ibadah moal aya barokah dina kasabna karena teu aya barokah ibadahna. Sakitu ya gamblang namanya. Mudah-mudahan sakitu sih jadi wasilah kanggo urang sadayana di pasieun hate anu ikhlas dipakai ibadah ka Allah Subhanahu wa taala sing dipasihan ilmu ka Allah taala anu manfaat dialami anu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Maka sing jadi wasilah kanggo urang sadayana diterima ibadah urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala sehingga rasa urang sadayana barokah ibadah urang sadayana di dunya jeung di akhiratna. Oke sing jadi wasilah kanggo urang sadayana dicageurkeun jasmani sinan rohani urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu dalam cekap intal kalam wa ilahunna wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.